adat bisa kauga bisa aya pitapak jang lempanganeun, bisa jadi taraje pikeun naik, bisa jadi sampan pikeun mentas, bisa jadi jangjang pikeun ngapung. Itu sadayana adalah hasil rekayasa anu awalna karena ya proses sunatilah atau adat. Aya geolistrik, aya geologi, aya geomagnet, aya bio jeung sajabana. Lagi-lagi sadayana ogenan itu karena ayeuna proses sunatillah. Aya fakultas kedokteran, aya fakultas pertanian, aya fakultas perhewanan. Itu semua berkembang diobrolkan bahwa proses adat kemudian lahir pointer-pointer pitapak. Di mana pointer-pointer pitapakan ieu pileumpageun ieu kemudian menjadi gerak leungeun urang, jadi gerak suku urang, jadi gerak pikir urang, jadi gerak badan urang. Sebagai orang muwahhid, proses sunatillah adalah af'al Allah anu dikaitkeun jeung ikhtiarna manusia. Lamun teu aya proses sunatillah, lamun teu aya proses adi, moal mampu manusia menemukan jalan pikeun leumpang, moal mampu urang neangan tali pikeun muntang, moal bisa urang boga iteuk pikeun salamet tina leueur. Namun demikian proses adat dipahami secara tauhid, satu, tidak selalu terjadi tepat dari proses yang sama. Nomor kaduana memang proses sabab teu bisa jieun tapak, sabab kabeh ogenan menang Gusti Allah. Nah, palebah adat nu teu akur hasilna berarti eta teh kejadian di luar adat, ngaranna khawariqun lil adat. Khawariqun lil adat ieu bisa jadi intina khawariqun lil adat dalam segmen tauhid adalah proses percepatan pelaksanaan amal urang. Jadi khawariqun lil adat dijadikan ku Allah itu fungsi utamana adalah proses pikeun ningkatkeun produksi amal diri di hadapan Allah.
Maka lamun aya khawariqun lil adat kemudian teu dipake alat pikeun memproduksi lebih amal, eta khawariq kemudian lain manfaat tapi malah jadi pilara, malah jadi fitnah pikeun nu diberena. Nah, proses khawariqunil adat ieu oge sami aya diistilahkeun mukhtar, aya nu muntor. Keun anu muntor mah eta mangranna ge khawariq. Ngan anu mukhtar hartina pribadi-pribadi orang bisa ngaikhtiaran supaya menang khawariqun lil adat. Jang naon ku urang diikhtiaran khawariqun lil adat, tetep intina pikeun memproduksi massal produk amal diri, eta intina. Otak pas-pasan tapi mun make otak anu ieu asa geus moal boga kanyaho tuluy we ngusahakeun khawariqun lil adat, ujug-ujug laduni ongkoh teu ngaji itu jelema teh nya tapi belet eta mah adat. Ongkoh teu ngaji tapi pinter ta eta khawariq ngaranna. Ya Allah berat arek ngalaksanakeun parentah teh, meuni babari rek ngalaksanakeun kagorengan. Abdi teh adalah haula wala quwata, teu gaduh kakuatan. Abdi marek dengan khawariq we. Ngadak-ngadak si eta mah naon wae nu dititah ku Allah mangprang bae eta mah. Kacape. Terus we ngalaksana. Nah itu. Nah, eta painten mengenai apa khawariqun lil adat. Nya versi Allah sara adat teh khawariqun ngusahakeun khawariqul adat teh aya anu halal aya nu haram. Di mana nu halal jeung nu haram ninggalu geus lah eta di obrolkeun. Nu kahiji adalah jalmana eta. Nu kadua naon tujuanana, nu katilu naon nu dipakena. Jalmana geus ditangtukeun aya genep 5 nu halal, hiji nu haram. Irhas halal, nabi halal, wali toyul ardi, wali hayang jumahan di Mekah jam 11 di lembur kene kaburu ta jumahan di Mekah.
nu ngadongeng Syekh Abdul Muhi naguha aya naon jalan ka Mekah diasupan ku urang mah paeh we ka dinya teh. Syekh Abdul Muhi mah nepi ka Mekah. Urang nyupiran waajengan, nyupiran bapak, bituban, poek, bentang-bentang acan, batre, naon-naon, ngomekeun ban teh, halarese, keluar bapak urang teh, jadi neon. Ditempo mah teu hurung tapi nu ditempo ku urang jadi kaciri gitu. Tah waring gitu. Aya tamu di Belanda, di Inggris teh. Aneh. Itu ngobrolnya bahasa Belanda. Nu di Inggris bahasa Inggris. Bapak urang bahasa Sunda coba bayangkeun. Tapi nyaramu teu kaharti itu kumaha nyambung lah eta. Bahasa Belanda, bahasa orang Belanda, bahasa Belanda ngobrol teh. Teu make headset teu gitu. Urang Inggris pakai bahasa Inggris, ditemalan eta ku ajengan ku bahasa Sunda. Seuri biasa ngartieun. Yes, yes eta gitu. Aing mah teu nyahoan lalajo we. Tah waring begitu. Waring hiji mangsa boga urang mah aki mun bapa mah adina emakna wa ngaran teh yang kada anu nyusul ka dieu yang kada repot teu damang hayang di tahlilan ku ajengan hayang pangnungtunkeun da geus tinggal saos-saoseun rusuh ti dieu teh ka ditu. Wah keur didariung datang ka dinya tos we kalahkeun ngajak jeung urang ka kebon heula. Nah teh asa teu sopan gitu jauh di teang ngada gua jelema nu sakarat ari kalahkeun ngajak ka mana heula ka kebon dalmur ya walubungan nanyakeun we teu we jebut ari apa hideung mah da ka kolot lain kumaha cing teh tempat dieu teh lah cenah isuk nya bener mau teh isuk gitu. Tah teh ngaranna khawarij cing urang mun kitu mah. Nah, eta ngaranna karomah wali, karamat. Karomah lain karamat, ngan disebut karamat urang. Anu paling leutik teh eta mukmin soleh. Mukmin soleh. Mukmin anu tara maksiat, ngagawena teh selalu taat we gitu. Ngaranna eta maunah. Maunah. Tanu hiji mukmin lain non teh. Terakhir mukmin fasik. Nah, mukmin fasik. Mukmin fasik eta mah haram ngaranna istidraj. Nu terakhir mah angot kafir. Eta mah haram. Bas, hak baca. Bismillahirrahmanirrahim. Takrif wali. Karena di sini menyangkut wali, maka perlu kita mengetahui takrif atau definisi wali. Terbagi dalam beberapa makna. Satu, menurut ilmu fikih, man tawalla ta'atuhu yang menjawabnya dalam 40
tasawuf. Wali ialah orang yang memiliki iman ilmu yakin. 3. Menurut usuluddin atau ilmu tauhid yang diriwayatkan oleh Musa dari sebagian imam usuluddin. Wali ialah orang yang mempunyai 4 syarat. A. Mengetahui dasar-dasar ilmu usuluddin. B. Mengetahui ilmu hukum syara. C. Senantiasa melaksanakan ajaran hukum syara. D. Selalu takut atau khauf kepada Allah, tidak pernah lupa sekejap mata. Wali naon ari wali loba lah, aya wali santri, wali murid, aya wali gud. Di Sunda mah aya wali gud, aya wali gud teh wali gud. Wali gud mah sinaneangan Paturrahman mau patromak eta wali gud eta. Pak Nurholis keur ieu keur ngaji can aya listrik. Nur neangan Paturrahman, neangan Quran, neangan Paturrahman. Aya saja mau datang bawa patromak tiberang. Wali gud eta. Aya standar fikih tamaman toala taatuhu jalma anu teu eureun-eureun gawena taat ka Allah pasti wali eta, pasti wali. Dan wali nu paling abdol, nu paling utama eta man tawala taatu. Nu paling abdol man tawala taatu. Secara standar fikih jalma nu teu eureun-eureun naon taat ka Allah. Nat nang wajib sunat wenang jibnat nang wajib sunat kitu we gawe. Mun di budak mah siga sahaja siga MA 4 lah gitu. Persis MA 4. Man ta'ala ta'atuh anu selalu ta'at. Tapi kan manusia kadang letah salah berucap, suku disoledat leungeun salah nyabak karuh-karuh awewe dicabakan bujurna. Kalaupun manehanana segera bertaubat kepada Allah, dosa nage tisoledak begitu. Jeung memang jelema mah da aya teu nu boga cita-cita hayang dosa. Cita-cita saya ingin maksiat aya moal aya. Dosa mah tisoledak kabehana gitu. Jadi man tawala ta'atuh itu adalah standarisasi dan memang paling utama adalah man tawala ta'atuh. Sabab diberi iman ilmu, diberi iman ainal yakin, kembali titik dasarnya adalah untuk melaksanakan kepatuhan terhadap Allah. Menurut usuluddin sami, A. mengetahui dasar-dasar usuluddin, B. mengetahui ilmu hukum syara, C.
senantiasa melaksanakan ajaran tuh pan intina melaksanakan hukum syara, selalu khauf ka Allah. Naon khauf ka Allah eusina? Cing naon eusina khaufan? Hah? Eusina khauf naon? Eusina khauf buktina khauf mah ngalaksanakeun parentah Allah ninggalkeun laranganna. Beliau jelema sieun ku ucing. Mana buktina sieun ku ucing? Hah? Pasti menghindar tina ucing. Jelema nu sieun ku ucing pasti menghindar tina naon? Tina ucing. Lamun dari ucing kalah diusapan, bohong sieun ku ucing. Dari sieun ku ucing mah kudu lumpat dibere naon? Dibere ucing. Jadi bukti anu sieun ku ucing mah jelema nu naon? Nu menghindar kana ucing. Sieun ku Allah. Sieun ku Allah lain lompatan kaos ku curing sia mah. Baik sieun ku Allah we, berbuat teh lompat. Lain gitu sieun ku Allah mah. Tapi tamallu leuwih deukeut, leuwih ngalaksanakeun parentah Allah. Cinta naon si cinta? Naon si cinta? Berkorban dan menerima. Lamun cinta yang numpakan unggul malain cinta eta mah birahi begitu manggaranna. Teu kardu paheujeut gaceng we hayo. Lain cinta eta. Ibrahim birahi eta. Cinta itu adalah pengorbanan. Cinta ke Allah, berkorban untuk Allah. Tapi ternaon aya persus tasawuf minimal boga ilmul yakin, iman ilmul yakin. Iman ilmu yakin itu adalah dari segala referensi, fakta logika, jeung fakta-fakta syara, kemudian menyatu jadi sebuah zauq, sebuah rasa. Jadi versi tasawuf minimalna boga iman ilmul yakin. Ilmu yakin teh naon? Ilmu yakin itu keyakinan kepada Allah bereferensi atas logika-logika yang tidak bisa dibantahkan dan referensi pidau-pidau Allah jeung Rasul. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Naon terjadi? Tidak mau hidup tidak produktif. Hidup aing ulah tidak produktif. Hidup aing teh kudu produktif. Manja. Lamun urang memanjakeun diri ku Allah diantep sia sok. Model maraneh maranja teh. Aing unggal poe digawe sorangan sugan mantuan ka aing. Teh maranja eta teh. Jadi menurut persus sufi adalah ilmu yakin di mana keyakinan terhadap Allah ya idrok jazim bihaitsu la yaqumatarodun
muafiqun lil waqi'ina siun an dalilin. Nah, dalil-dalil logika akal dan dalil-dalil syara ini menjadi tebus dalam sebuah rasa. Taeta nembus rasa. Kopi tuluy gula ditinyuh ku citiis. Kopi nu bener ya banyak ulah kopi-kopian. Ditinyuh ku citiis. Jadina teh naon? Kopi-kopi cai. Dalamun hayang menyatu mah antara kopi jeung naon? Jeung gula ditinyuh ku cinaon? Cipanas. Agarang kahiji. Nyeun minyak teh tina galeno. Jadi si Cipati digodong, geus digodong tuluy we ngajarentul kerak. Ente galeno. Sebesar apa minyak nu didapat, sekuat apa diperesna. Semakin kuat meres, maka semakin banyak acina minyakna anu bakal keluar. Sok sampul diparut, tuluy di kalapaan, tuluy di gulaan, misro karena sampel parut untuk mendapatkan cai sampel anu luar biasa. Ya dipeureut kawas meureut kanyut meudah tuh malayaan. Peureut tarik kencet anu sanjanyana. Caina kalaluar. Nah, ilmu untuk menjadi yakin ini tersembarang. Ilmu menjadi sebuah keyakinan. Karena ilmu untuk menjadi sebuah keyakinan harus ada faktor lain. Harus ada faktor lain. Di mana faktor lain ini yang akan menyatukan, akan menyatukan ilmu menjadi sebuah keyakinan. Nu ngaji tauhid tuluy kebluk ibadah. Ari ngaji tauhid mah biasa-biasa kan ibadah leket. Tah tereh keneh boga ilmu yakin anu ngajina teu sabaraha tapi ibadahna leket. Tibatan ari ngajina dinas, ari ibadahna dinas. Sabalikna ngeta teh kitu we kawas goong. Jadi versus duka dua naon adalah ilmu tasawuf yang memiliki ilmu yakin, keyakinan yang timbul dari nasiun adalilin, dalil referensi akal dan referensi naon syara menjadi tembus sebuah rasa. Ada geus tembus jadi rasa maden oh beda menembus dengan perasaan itu beda sekali. Nah, kemudian ayat deui menurut Usuluddin
ya mah luar biasa. Dia bukan hanya punya keyakinan, tetapi juga dia punya keilmuan yang matang. Mun di huda mah Pak Nurholis lah. Pak Nurholis. Ilmu nyagara, kemudian hukum syara'na mantap, senantiasa melakukan amal ibadah dan sangat takut sama istri. Takut ku Allah. Tidak pernah lupa sekejap pun keberadaan Allah selalu mengitari dalam dirinya. Dimanapun, dimanapun ada, tak apal nyanyi aing tak apal. Dimanapun ada kamu, geus teu tulus ngalaguna aing mah. Terus baca. G. Takrif karomah menurut Usuluddin. Wal karomatu amrun khariqun lil adati yadharu ala amri dhahiri sholati wal tasimi bi mutaba'ati nabi ulifa bi syari'atihi masmukin bisamikin i'tiqadi wal amali sholihi ulifa biha awla yu'lam. Artinya karomah adalah kejadian luar biasa yang timbul dari hamba Allah yang tampak kelakuannya maslahat, selalu mengikuti jejak langkah Nabi, tertaklif oleh syariat Nabi, iktikadnya benar sesuai dengan iktikad ahlu sunnah, selalu berbuat kebajikan, karomahnya dapat diketahui atau tidak diketahui. Kalau kejadiannya tidak luar biasa atau orangnya bukan mukallaf atau tidak tetap di dalam mengikuti hukum syarak, apalagi kalau intikannya tidak sesuai dengan ajaran ahlu sunnah dan tidak suka pada amal soleh, maka kejadian itu bukan Allah. Wal karomatu amrun khariqun lil adat. Khariq jalmana nemrak soleh. Soleh itu adalah sesuai hidup dengan ketentuannya. Soleh ujang masuk mere duit lain gitu. Eta mak sebagian. Kesalehan hakiki adalah di mana pribadi tersaksi oleh kita manehana tara berbuat kecuali kebaikan. Tara pernah menyakitkan orang lain dan selalu mutaba'ah lin Nabi, mengikuti jejak Rasul, dan dia melakukan syariat, tekadnya benar ahlus sunnah. Itu pasti orang itu punya khariq itu. Reka ciri reka itu. Model di huda di dia. Tahun 84 tuh ajengan ngantunkeun ayeuna tahun sabaraha 20 sabaraha tahun. Hah? Berapa? 26 tahun eta. Rek naraeun eta santri ka dari ieu. Anggot keur can aya Covid mah Rajab mulut teh, meni jojolan ka dieu.
Da saberapa kata ribu atuh ka dari teh geus eueuh ajengan ogenan. Tapi araya we santri teh. Ta eta teh bukti khawarik eta. Matak dengekeun Nur aya urang eueuh urang huda mah kieu. Tinggal urang incuna jeung anakna arek mulungan moal ka rumahna. Ulah adean ku kuda beureum kuwe anak ku ajengan. Ari kalakuan teu ngaajengan, ngaku incu ajengan. Isin-isin ku Allah atuh teu ku jelema ge. Tarupa deh udah, aduh lebar tinggalkan huda teh, kunaon berjamaahna di huda mah kebluk ogenan sok maksakeun berjamaah, aya nu kitu, aya deui, duh lebar abdi di huda, naon butuh suara jadi DPR jadi wakil gubernur, aya nu kitu, geus jaradina mah lebeng itu kebagian naon-naon udah lama. Aya deui pokoknya mah huda mana hate we. Moal bisa dahar teh di huda mah aya nu kitu. Ya Hayyu ya Qayyum. Keun wae Allahumma apaleun dieu nya. Ngan sia we nu tarmantuan ka aing. Cik malikir sia teh. Aing geus lapar, haus, papanasan, sia mah molor hayo. Kalah moyokan teh ka aing teh. Kerja ajin menjadi gaang cenah ieu. Hayo he nu gara naon? Taneuh. Aing teh boga dikabisa iwal ti eta. Mun aing bisa kawas panur mah aing teh berenang ngejek rek we tuluy. Kalau kurantan aing ngebelet bisa nanti kitu eta we. Ngan eueuh anu ngan ukur molor mah eueuh eta teh. Abdi mah da bisa ukur molor we. Eueuh eta mah teu kapagean ke handset teh. Sampeurkeun aing teh Kang abdi bagian naon kalahkeun buriak nempo aing teh sendititah sia belegu. Taya karomah itu ya, karomah. Di Batur mah geus eueuh jumaahan lah, geus eueuh jumaahan, urang jumahan kene. Coba taraweh, lumayan kene aya. Wah pokoknya mah di huda rindu aya padadang lah. Sakabeung mah alhamdulillah ku pangeran teh cukup urang mah hirup teh can ngadahar lapar can ngajaran lapar teu dahar can ngajaran tunduh teu hees can ngajaran gaceng teu tumpak selesai jeung aing mah di masalah. Sabot covid aing mah teu hayang nyekal duit teuing aing lagi. Jadi kakara umur-umuran urang jadi mung duit euy. Bener kakara umur-umuran. Mung aja kalau duit teh sinaya naonan teh. Nyareat Banur apal ku layu sibana lah. Ada tak ulah sok kalaluar wae gimana sok longpong kaluar aing sararieun sia teh. Da udah teh karomah ya teh. Lamun lain karomah wa ajengan wah itu mah.
Nah, sok tulikeun ah. Karomah panur dieukeun ajeng naon tah? Eta sihir. Enak isi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Tadi disampaikan ta'rif wali man tawala ta'atuhu, baik juga menurut ulama usuluddin. Ini terdapat dalam kitab Jawhar Tauhid. Dalam Al-Quran Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ingat bahwa sesungguhnya kekasih-kekasih Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, tidak merasa takut menghadapi hari esok, menghadapi sakaratil maut, tidak takut menghadapi alam barzah, tidak takut menghadapi ba'ats, tidak takut menghadapi ahwalu yaumil qiyamah. Walahum yahzanun, dan tidak ada rasa prihatin bagi mereka. Prihatin, menyesal akan sesuatu masa yang telah terjadi. Jadi ada khauf, ada hazan. Khauf itu masa yang akan datang, takut menghadapi masa yang akan datang. Padahal cantang tu kasorang, tidak merasakan prihatin dengan keadaan nasib yang telah berlalu. Yang lalu biarlah berlalu. Itu waliullah, janji Allah dalam Al-Quran. Mereka tidak akan merasakan
ketakutan dan rasa takut. Walahum yahzanun. Siapa kekasih Allah itu siapa? Yang dijanjikan Allah tidak akan merasakan takut dan tidak akan merasakan prihatin. Takut dan prihatin ini adalah sesuatu cobaan, sesuatu yang sangat mengganggu pikiran. Dunia hari ini diliputi dengan ketakutan. Sieun kemana-mana, sieun naon ge. Saking sieuna maca Quran oge henteu. Saking sieuna ibadah ge henteu, caricing we. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Itu kekasih Allah. Waliullah itu adalah orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa. Betul tadi man tawalat ta'atuhu wa kanu yattaqun itu adalah orang-orang yang terus menerus taat kepada Allah karena mereka termasuk takwa. Fakullu man kana taqiyan kana lillahi waliyan. Siapa orang yang takwa berarti dia itu adalah kekasih Allah. Ini yang harus kita usahakan, ya, yang harus diusahakan betul-betul kita menjadikan waliullah yang ini. Masalah waliullah yang akan mendapatkan karomah, nanti Allah beri itu mah hadiah tentang karomah. Kemarin juga sudah disampaikan kun tolibal istiqomah. Istiqomah itu adalah siapa? Alladzina amanu wa kanu yattaqun, itu istiqomah. Melakukan sesuatu yang ditugaskan Allah di waktu yang sedang dialami. Bagi kekasih Allah ini lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bagi kekasih Allah ini mendapatkan kegembiraan dalam kehidupan dunia dan kegembiraan dalam kehidupan akhirat nanti. Di dunia Allah kabarkan kepada mereka kabar-kabar gembira. Fil hayatid dunya wa fil akhirah. Apa kabar gembira bagi para waliullah di dunia? Yaitu ar-ru'ya shalihah, impian-impian yang soleh, yang benar. Tadi ada yang menanyakan, naon bedana ngimpi ti Allah jeung ngimpi ti setan, atau ngimpi tina nafsu kahayang jeung syahwat kan. Lamun ti Allah mah yaitu yang datangnya kepada siapa? Waliullah, kepada kekasih Allah, ar-ru'ya shalihah. Kalau ar-ru'ya shalihah ya otomatis isi impiannya itu tidak menyalahi aturan syara. Kalau impiannya sesuai jeung syahwat, ngimpi jeung kabogoh harus kawin we, panganten keur ngimpi teh eta mah akur jeung syahwat. Coba bulan maduna teh di mana? Di awan biru. Bulan madunya di awan biru. Wow, kaimpi ku eta.
impi naon eta? Impi syahwat we eta mah memes sarena inget ka kabogo. Lamun memes sarena hayang tumpak mobil lah ke sarete bisa nyetir mobil. Dalam ayat lain Allah berfirman, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kayak lagu uas setik tung tu'adun hese nurutan. Nah ini waliullah ini. Qaul rabbuna Allah itu adalah menunjukkan isyarat kepada bertauhid, beriman kepada Allah. Sumastaqamu ini menunjukkan juga kepada wa kanu yattaqun, istiqamah. Maka turunlah malaikat kepadanya sambil berkata kepada mereka, jangan kau merasakan takut dan jangan kau merasakan prihatin. Kabar bergembira bagi kalian. Absyiru, gembiralah kalian dengan surga. Subhanallah. Ini waliullah yang harus kita usahakan. Yang harus kita usahakan. Bari para kekasih Allah ini la yahzunuhumul akbar wa tatalaqahumul malaikah hadza yaumukumul ladzi kuntum tu'adun. Indah menghadapi kiamat itu indah, menghadapi sakaratul maut itu indah karena selalu didampingi oleh para malaikat, tidak merasakan takut. Pokoknya janji-janji Allah jelas ya. Ini menunjukkan bahwa yang pertama tadi bahwa ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nanti akan dijelaskan tarif wali. Yang jelas tadi sampaikan bahwa pendiri pesantren ini ya adalah termasuk min auliyaillah, di antara waliullah, kekasih Allah. Beliau berjuang selama hidupnya, tidak ada benak, tidak ada yang tersirat dan benak beliau kecuali kemajuan agama dengan melalui apapun, di mana beliau torikanya adalah ta'lim wa ta'alum sampai hari ini, dan dilanjutkan juga oleh putra-putra beliau, oleh mantu beliau, keluarga beliau. Alhamdulillah, karomah insyaallah akan terus sampai hari kiamat. Karomah. Maka kalau pesantren ini dan ada yang ada pesantren adalah karomah daripada beliau, maka kita harus apa? Punya cita-cita dan keinginan, ingin mendapatkan kemuliaan, ingin mendapatkan karomah. Ya. Kalau tadi upami saur Asep non mah Asep itu tuh tukang pidato. Jadi beda gitu. Tapi ulah beda kecuali santri Miftahul Huda. Santri Miftahul Huda tidak beda ya. Santri-santri Miftahul Huda baheula jeung santri-santri Miftahul Huda ayeuna. Santri Miftahul Huda baheula hoyong pepenak jeung ajengan teh margi hoyong di piwarangan gitu, ayeuna ge sami gitu, hoyong pepenak gitu.
nyeri hati mun teu dititah nyeri hati nyeri hati mun teu dititah. Bahkan saudara alumni nyebatkeun hanjakal baheula teu pernah dicarekan ku uak. Hanjakal baheula teu pernah dititah. Jadi ulah nyieun pi hanjakaleun ke. Mengpeung urang ayeuna di pesantren anu penuh dengan karomah. Pendiri ya pesantren, ieu urang kejar karomah ieu. Ya, kejar karomah ieu dengan kemampuan yang ada. Ada kesempatan ngaji kudu sabab cek perhitungan eueuh alasan teu ngaji. Nya datara digawe keur ngaji lain. Tara digawe keur ngaji paling ge ngaji tas digawe gitu. Eta mah kumaha kesemangatan orang. Apalagi kalau bekerja untuk mengajar karomah pada bulan suci Ramadan ini, maka saya kira ini bumbu kemanfaatan ilmu kita. Bumbu kemanfaatan adalah tawasul kepada pesantren yang penuh karomah, tawasul kepada guru-guru, tawasul kepada pendiri pesantren yang Allah jadikan sebagai kekasih Allah, sebagai waliullah. Ya, jadi kudu paya gitu. Kalian itu adalah pemburu karomah, pemburu karomah. Sekaligus kita itu pemburu istiqomah juga. Mudah-mudahan kita semua bisa memanfaatkan tempat, situasi, keadaan yang penuh dengan karomah ini, baik kita giat ngaji atau kita giat bekerja sebagai tawasul. Saya yakin satu tetes bukan darah ya, mulai nu getihan jeung aya merenya nu ka ieu ku pacul gitu. Tapi setetes keringat yang dimanfaatkan untuk bekerja di Mitul Huda, saya yakin akan menjadikan saksi sampai akhirat. Tetesan keringat kalian akan menjadikan saksi di akhirat. Jangan jauh-jauh di akhirat, akan menjadikan saksi dan kebarokahan ilmu kita nanti setelah kita pulang ke kampung halaman masing-masing. Saya yakin itu. Ikutilah beliau. Jadi jangan sok iya kan. Siapa yang memikirkan tentang air untuk kemanfaatan santri, siapa yang memikirkan jalan, subhanallah. Beliau itu waliullah. Waliullah. Karena jarang orang yang berpikir tentang kepentingan santri, kepentingan pesantren. Harus hafal ya ayatnya, man tawalla ta'atuhu ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Siapa itu? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ya, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Begitulah kiranya yang bisa disampaikan. Sengaja sampaikan ayat ini bertalian dengan pengertian waliullah ya menurut fikih, agar kita bisa berusaha dan insya Allah ini bisa diusahakan oleh kita semua. Terima kasih. Silakan kepada yang lain untuk menyampaikan pengertian wali ya, nanti juga karomah. Nanti ada mukhrajatnya yang keluar. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit tentang khawariqun lil adat yang berkaitan dengan karomah dalam
Makhtutat Jauhar Tauhid, wa athbitan lil auliyal karamah wa man nafaha inbidan kalamah. Kalau di dalam Syarah Kharidatul Bahiyah dikatakan bahwa khawarikunil adat itu tergantung fiil, fa'il dan maf'ul, maka akan timbul beberapa dalam berbentuk bait kalau tidak salah. Idza ma ra'aita amran yakhruqu adatan fa mu'jizatun in min nabiyyin. Apa saya gak bawa makhtutatnya? Idza ma ra'aita amran khariqun, idza ma ra'aita amran yakhruqu adatan. Nah, eta dina Johar Tauhidna aya. Kemudian wa athbitan lil auliyal karamah wa man nafaha in bidan kalamah. Ini athbitan ini ai i'taqid. Jadi sebagai bagian daripada i'tiqad, i'tiqad ahlus sunnah wal jamaah, i'taqid thubutal karamah lil auliya bimakna jawaziha wa wuqu'iha lahum fil hayat. Artinya nekatkeun bahwa karomah para wali atau para solihin itu ada, dengan artian jawazi wuqu'iha, wenang tumibana aya karomah. Jadi orang kudu nekatkeun bahwa mungkin wenang ayana karomah di para wali, baik fil hayat bahkan wa ba'dal maut. Baik itu para walina semasa hidupnya ataupun ba'dal maut, setelah meninggal karomahnya masih ada. Ini madhab jumhur ahlus sunnah wal jamaah. Bahkan walaisa fi madhabin minal madahibil arba'ah qaulun binabyiha ba'dal maut. A'immatul arba'ah pun dalam segmen ilmu fikih tidak ada seorang pun madhahibil arba'ah qaulun binabyiha ba'dal maut. Ada pendapat yang mentiadakan karomah setelah para wali itu maut, bal zuhuruha hina idin aula. Jadi karomah setelah seseorang wali itu meninggal dunia itu aula daripada kalau dibandingkan semasa beliau ataupun para wali ini masih hidup. Jadi karomah nama henteu ngiring pupus. Naon sababna? Sabab li anna nafsahina idzin sofiyatun minal aqdar. Ketika sudah meninggal maka nafsu itu sudah menjadi bersih. Ini pendapat jumhur ahlus sunnah. Bahkan sebagian pendapat menyatakan man lam tadhar karomatuhu ba'da mauti kama kanat fi hayati falaisa bisodikin. Man lam tadhar karomatuhu ba'da mauti kama kanat fi hayatihi falaisa bisodikin. Siapa yang setelah meninggalnya tidak muncul karomahnya seperti bagaimana dia masih hidup, maka falaisa bisodikin, itu bukan wali yang sebenarnya. Nah, tadi sudah dijelaskan bahwa pendiri pondok pesantren tahun 94 sudah meninggal, sekarang tadhar karomatuhu ba'da mauti, berarti bahwa sodikun. Ini bukan pendapat siapa-siapa, tapi pendapat jumhur ahlus sunnah
wal jamaah. Dalilnya bahwa karomah itu jawazi wukunya lil wali banyak dalam Al-Quran. Kisah Siti Maryam, kisah Siti Maryam, bagaimana ada makanan tanpa ada yang mengirim, makanan musim kemarau ada pada musim hujan, makanan musim hujan ada pada musim kemarau. Wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Itu di dalam surah Maryam ada. Ini menunjukkan dalil secara konkret, dalil nakli bahwa itsbatul karomah lil aulia. Kemudian kisah Ashabul Kahfi. Muksal minatam liyahomar tunus nainunus dunuanus saribunus faliyas tato yunus kitmir. Itu pun menjadi dalil isbatul karomah lil aulia ya. Ketika falabithu fihi bila ta'amin wala syarabin tedahar tenginum salati mi'ati watis isinina niyaman. Pendapatlah mengatakan 313 tahun, pendapat lain mengatakan 317 tahun. Ini pun menjadi dalil adanya jawazu wuku'il faromah lil aulia. Kemudian ada pun juga kisah sebagian mengatakan Asif bin Barhoya, sebagian para ulama mengatakan Asof bin Barhoya. Walaupun tidak secara spesifik dalam Al-Quran dikatakan Asif bin Barhoya, tapi isyarah ketika Asif bin Barhoya atau Asof bin Barhoya ini adalah wazir Nabi Sulaiman yang memindahkan keraton Ratu Bilqis balap jeung jin Ifrit balap numpang heulana itu Asof bin Barhoya. Dia mengetahui asma'ihil a'zam. Jadi ngadoa jalma nu ngadoa ngangge asma'il a'zam, asma Allah anu agung, maka yakin doana diijabah. Asof bin Barhoya ini diantara orang yang mengetahui asma'ihil husna ketika memindahkan keraton Raja Bilqis, memindahkan keraton Raja Bilqis atas titah perintah Nabi Sulaiman alaihissalam dengan menggunakan doanya asma'ihil husna, asma'ihil a'zam, asma'il a'zam, jenengan Allah nu agung. Nah, ini dalil-dalil ini berarti secara eksplisit tangtu bahwa jawazi wuku'iha, urang wajib nekadkeun bakal mungkin ayana karomah di para wali. Jadi bimakna itsbat jeung i'takid teh bimakna jawazi wuku'iha. Sabab di luar Allah teu aya nu wajib. Nah, kemudian waman nafaha in bidzan kalama, karena dalilnya secara langsung dari Al-Quran, kemudian jumhur ahlus sunnah pun menetapkan, kemudian a'immatul mujtahidin yang 4 ijma sepakat bahwa karomah itu ada, mungkin adanya di para wali, maka man nafaha in bidan kalama, siapapun yang menafikan atau ingkar terhadap karomah, kaul tersebut tidak bisa dipegang. Dalil Qur'annya ada, isbat daripada jumhur
ulama, ijma a'immatul arba'ah. Mana di antawisna aya sebagian ahli sunnah seperti Ustaz Abu Ishaq al-Isfiroyani, kemudian Abu Abdillah al-Hulaimi, itu sebagian min ahli sunnah, dan jumhurul mu'tazilah. Kalau sekarang adalah neo mu'tazilah pun, mu'tazilah baru, mu'tazilah karena ikut ke dalam kaul jumhurul mu'tazilah, mereka mengingkari akan adanya karomah. Kita sebut aja neo mu'tazilah ya, karena ada nanti ini berkaitan dengan mas'alatul tawasul, mas'alatul karomah, mas'alatul syafa'ah, itu adalah neo mu'tazilah, bahwa tawasul itu bid'ah, karomah itu tidak ada. Nah ini wa jumhurul mu'tazilah. Nah ketika dalilnya ada, maka yang menafikan akan adanya karomah in bidan kalama la tu'awwalu alaih, kaulna teu bisa dicekel pageut. Kenapa? Quran sudah menjelaskan, nas Quran adanya karomah. Kemudian jumhur ulama pun menetapkan, a'immatul arba'ah mujtahidin pun ijma sepakat adanya. Maka barang siapa yang menafikan atau mengingkari akan adanya karomah daripada para wali, maka la tu'awwalu alaihi, kaul tersebut tidak bisa kita pegang teguh. Selanjutnya itu sementara untuk silakan kalau ada pertanyaan. Ada pertanyaan? Silakan. Kalau tidak ada, nanti adik saya, adik semua di sini. Ahadi fin nasab wa fil ilmi. Silakan. Oh ya. Ayat tapakna contoh gini, Siti Maryam sampai sekarang kan masih ada ceritanya di dalam Al-Quran diceritakan. Itu pun termasuk zahirnya karomah setelah beliau meninggal. Kalau Quran tidak menceritakan, berarti lam tadhar karomatu ba'da mauti. Itu justru dengan diceritakan Al-Quran, Al-Quran menceritakan setelah Siti Maryam itu kan ibunda daripada Nabi Isa alaihissalam. Dohir karomahnya sampai sekarang dohir, karena dalam Quran setelah beliau wafat ataupun beliau meninggal itu masih diceritakan sampai sekarang. Bahkan kalau para pemburu karomah, ada para pemburu karomah tanpa pemburu istiqomah, itu ada asma apa hizib Asib bin Barkhoya, ayah hijib Asib bin Barkhoya, ayah hijibnya. Silakan cari
Kalau sudah kuat tauhidnya. Kalau tidak janganlah. Ada Hijib Asob bin Barhoya ada. Jadi setelah meninggalnya kalau nggak dohir ya dohir sampai sekarang ada. Termasuk Ashabul Kahfi, bentuk-bentuk karomahnya sampai sekarang masih ada. Muksalmina tamliho martunus nainunus dunuwanus saribunus falyastatu yunus kitmir. Itu diantara kita pakai sebagai doa ketika punya anak panas malam-malam hese sare, maka nyokot karena jenengan-jenengan Ashabul Kahfi. Muksalmina tamliho itu kan duhuril karomah ba'da apa? Ba'da mauti. Ya. Beres, ngertos? Ya. Cara ngabenten kena ya kaji ilmu ulumul Quran. Kita akan tahu ulumul Quran. Kita akan tahu ini ayat syariat, ini ayat hakikat, ini ayat kauniyat. Kalau mengkaji ulumul Qurannya kita kaji, kita akan tahu. Jadi kalau secara spesifikasi tanpa mengkaji ulumul Qurannya, tafsirnya tidak akan tahu. Kita hanya tahu bahwa ini itu ayat hakikat, bahwa ini itu ayat syariat, bahwa ini itu ayat kauniyat. Nah, apa supaya bisa ngabedakeun mana ayat-ayat tersebut? Maka kajilah ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran, yaitu ulumul Quran, tafsirnya pasti ada. Karena Ibnu Abbas pun mengkategorikan Al-Quran ada ayatul amri, ayatul wa'id, ayatul wa'ad, kan itu dengan konsep ulumul Quran. Maka tidak gampang mentafsirkan Al-Quran begitu saja tanpa tahu ulumil Qur'annya, asbabun nuzulna, asbabul wurudna, ayat ini tentang apa, ayat ini menunjukkan untuk apa, apakah ayat ini berkonsekuensi hukum atau tidak, apakah hanya ikhbar saja. Itu pikeun ngabedakeunana yang ngaji. Ngajina yang bersifat lebih spesifik ya ini ulumul Quran. Banyak eta. Kosmos teh kauniyat, bahasa ayeuna kosmos. Kosmos itu kauniyat. Ayatul kosmos itu ayatul kauniyat. Malum lah kurang pamijahan Cipenteja. Ang silakan Ang. Ayatul kosmos itu ayatul kauniyat. Kok enggak? Aya deui tanya? Ang, nambihan Ang. Dari silakan. Tapi yang jawab bukan saya nanti, adik saya. Perbedaan khauf yakhsha. Yakhsha. Khaufa yakhsha ya. Silakan Dik, ahli lugat. Perbedaan khauf dan khosyah berarti ya. Masdarna khosyah. Kalau fil madinya, fil mudhari'nya yakhsha. Ya masdarnya perbedaan khauf dan khosyah. Kita ambil itlak masdarnya. Aslnya berarti masdar. Khauf dan khosyah. Silakan.
Pak Irham. Silakan.